Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng enjing. Puji sinareng syukur urang dugikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna urang tiasa patepung lawung dina acara ngaguar pangajaran basa Sunda nggoning nyang hareupan Bang Balu COVID-19. Nu baris dipidangkeun ku tim pangjejer di MGMP BS SMP MTS Kabupaten Garut, nu dijomantarakeun langsung di SMP Negeri 2 Garut, alpukahna gawe bareng MGMP BS SMP MTS Kali Disdik Kabupaten Garut. Dina dinten ieu jejer acara anu baris dipidangkeunana nyaeta ngeunaan bahan pangajaran basa Sunda pikeun siswa-siswi SMP MTS kelas 8 semester 1 anu ngawengku 3 kompetensi dasar. Dinantos saderek tumaros bahan pangajaran naon wae nu baris dipidangkeunana, kumaha carana sangkan urang tiasa maham kana eusi eta pidangan luyu sareng maksad tujuan nu ngajanggelek dina kurikulum basa Sunda. Pikeun ngawaler eta patarosan sumangga urang sami-sami bandungan kalayan gemet pidangan salajengna. Wilujeng nyaksen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, mugi hidup sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Urang teraskeun deui materi biantara di kelas 8. Sareng sahidap kamari diajar ngeunaan metode oge ciri-ciri biantara. Ayeuna urang sasarengan medar tina rupa-rupa biantara. Biantara tanapi pidato sering ku hidup ditinggal boh di sakola, di masjid, oge di tempat-tempat umum. Salah sabiosna yuk urang sasarengan titenan rupa-rupa biantara. Di antawisna nu kahiji aya biantara bubuka, anu kadua biantara arahan, anu katilu biantara pamapag, anu kaopat aya biantara ngaresmikeun, anu kalima aya biantara laporan, anu kagenep biantara pertanggungjawaban, oge nu katujuh biantara ngistrenan. Urang pedar hiji-hiji. Anu kahiji nyaeta biantara bubuka. Biantara bubuka teh biantara anu ditepikeun panata acara atawa protokol samemeh dimimitian. Tangtos hidup sering ninggal. Upami dina hiji acara aya panata acara. Tah eta panata acara teh kalebet kana biantara bubuka. Anu kadua aya biantara arahan. Naon atuh biantara arahan? Biantara arahan teh biantara anu tujuanna ngarahkeun pamilon atanapi hadirin dina hiji lawungan. Salah sabiosna upami hidup sateu acan ngalaksanakeun hiji kagiatan tangtos bakal aya nu ngarahkeun heula sangkan eta kagiatan lumangsung saluyu sareng anu dipiharep. Anu katilu aya nu disebat biantara pamapag. Biantara pamapag teh nyaeta biantara dina hiji kagiatan biasana ku sababaraha jalma dumasar kana kalungguhanana. Sapertos hidup tangtos nyakseni upami sumpingna rombongan panganten pameget misalnya. Aya babasaan pamapag tiasa ku sajalmi atanapi tiasa ku seueuran kumangrupa upacara adat sareng sanes kanten. Nu kaopat biantara ngaresmikeun. Biantara ngaresmikeun teh nyaeta biantara pikeun ngaresmikeun hiji hal atawa perkara bisa mangrupa kegiatan atawa sarana atanapi tempat. Contoh di sabudeureun lingkungan hidup aya rengsena pangbangunan masjid, rengse eta pangbangunan tangtos bakal aya nu ngaresmikeun. Tah eta nu disebat biantara ngaresmikeun. Anu kalima nyaeta biantara laporan. Biantara laporan teh nyaeta biantara anu tujuanna pikeun ngalaporkeun hiji kagiatan atawa hasil kagiatan. Salah sabiosna sapertos sahidap rengse ngalaksanakeun hiji kagiatan tangtos bakal aya anu ngadugikeun laporan. Tah nu ngadugikeun laporan teh eta kalebet kana biantara laporan. Anu kagenep biantara pertanggungjawaban. Biantara pertanggungjawaban teh nyaeta biantara pikeun laporan pertanggungjawaban tina hiji kagiatan atawa pagawean. Sami sapertos anu tadi mung ieu mah dina laporan pertanggungjawaban rengse hiji kagiatan. Anu katujuh mangrupikeun
rupa-rupa biantara anu terakhir nyaeta biantara ngistrenan. Biantara ngistrenan nyaeta biantara pikeun netepkeun kalungguhan pupuhu hiji lembaga, daerah, pejabat, panitia kalawan disahkeun kudu miboga wewenang. Salah sabios contoh rengse kagiatan pemilihan kepala desa. Sarengsena pemilihan kepala desa tangtos bakal aya anu ngistrenan ku pupuhu anu langkung luhur di kepala desa. Alhamdulillah dina materi rupa-rupa biantara parantos rengse umargi kitu supados hidup langkung maham karena ieu materi titenan ku hidup aya pancen. Salah sawiosna sapertos ieu. Rupina sakitu materi ngeunaan rupa-rupa biantara mugi hidup sadayana tiasa maham kade teu keung hilap. Catet naon nu didugikeun tadi supados hidup tiasa langkung maham kana materi ngeunaan biantara. Panutup catur pamungkas garapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderek sapara kanca, rupina sakitu pidangan anu tiasa kadugikeun ti reng-rengan MGMP BS SMP MTS Kabupaten Garut. Mugia tiasa katampi pikeun nambihan pangaweruh urang sadaya. Nggoni ngaraksa tur ngariksa titinggal karuhun urang. Mugia aya mangpaatna kanggo urang sadayana dina mayunan hirup kumbuh sadidinten. Hapunten anu kasuhun, bok bilih salami ngadugikeun aya nu teu sapagodos. Wilujeng kantun, wilujeng tepang deui dina waktos kali jejer materi anu benten. Cag simkuring amit mundur pamungkas sanggam wabillahi taufiki wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa Sunda Tanjung